Dinas Perhubungan Jawa Barat Tirta Polda Jawa Barat meriksa saban kendaraan pariwisata di Cikole Lembang Kabupaten Bandung Barat. Eta halte dilakonan pikeun nyinglar kacilakaan kawasan Nukarandapan di Tanjakan MN Subang anu tepi ka ngabalukarkeun korban jiwa 27 urang. Hasil tina eta pamariksaan teh kapanggih aya hiji beus anu oli remna bocor tur opat beus henteu diuwegan ku surat-surat. Pikeun nyinglar musibah baluka rusakna kendaraan, Dinas Perhubungan Jawa Barat diwogan ku Kepolisian Daerah Jawa Barat ngalakonan uji kelaikan kendaraan atau mariksa saban bus pariwisata di Cikole, Lembang, Kabupaten Bandung Barat poe Jumaah paso sore. Dina eta pemeriksaan teh petugas mariksa saban bus pariwisata anu parkir ti mimiti rem, lampu sen, wiper, mesin kendaraan tepi ka susuratanana. Dina 13 bus anu diperiksa teh aya hiji bus anu katohian bocor oli remna. Bukituna eta bus dipahingnulikeun perjalananana. Ari opat bus sejena ditilang balukar teh diwogan ku susuratan administrasi kendaraan. Kepala Seksi Angkutan Darat di Subjabar Tata Bina Udin nembrakeun eta pamariksaan teh dilakonan minangka salah sahiji antisipasi pikeun nyinglar kacilakaan mangsa prepanjang. Di situ kita mendapatkan 8 kendaraan dan semuanya memang belum memproses perizinannya. Dan yang kedua, siang ini barusan kita sudah mengecek beberapa kendaraan, sekitar 13 kendaraan. Dari 13 kendaraan yang kita dapatkan, 7 diantaranya bermasalah. Ada yang bermasalah di administrasi maupun di teknis. Yang lainnya memang sudah bisa di teknisnya apa aja, Pak? Di antaranya tadi ada kebocoran di rem. Sajeroning kitu, Popon salah seorang panumpang nembrakeun, eta pemeriksaan teh kacira pentingna lantaran saeutikna panumpang boga jaminan kasalamatan ti pihak anu boga beus. Bagus, dari mana nanti kan kayak kemarin itu. Bung, kenapa anu yuk, Marius? Katanya mulai yang pakai ternyata kan remnya blong ya. Kayaan beus pariwisata kacira pentingna pikeun nyinglar kacilakaan kawas anu anyar karandapan di tanjakan MN Subang tepi ka mucungulkeun korban jiwa 27 urang. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.